Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Abdi atos maca dina ayat suci sadayana makhluk eta bakal mati, nyawa bakal lepas tina diri abdi. Pisah raga badan sareng anak istri, pisah raga badan sareng kulawargi. Dulur sarerea ukur nyeng cerikan, sabab poe eta bakal perpisahan. Anak istri salaki teu bisa nahan, harta sareng banda oge kapangkatan. Dulur jeng baraya teu bisa nulungan, abdi tos ngajepat cicing teungapan. Baju sareng perhiasan dibukaan, sabab raga abdi bade dimandian. Tos dibersihan dibungkus kukapan, sadayana ngadeg bade nyarolatan. Abdi dipindahkan, teras diasupkan kana kurung batang. Abdi dijepatkan rurup kurung batang, tuluy ditutupkan, teras digarotong bade dianterkeun ka galian kubur nutos disiapkeun. Abdi diasupkeun kana pakuburan, tuluy digolerkeun nasang keredongan. Abdi jejeritan taya kalah di padungan, teras diurugan, bari ditincakan, bari dipadetan. Palapah kamboja teras ditancepkan, diluhureun kubur abdi dipelakeun. Batu nisan lebah sirajeng tunjangan, cai dikucurkan, kembang diaurkan. Abdi nu dikubur ukur ningalikan, engap sareng poek mimiti karasa, hoyong ningal curuk oge henteu bisa. Esa ngucur panas na luar biasa, hareudang bayeung yang ku abdi karasa. Kaduhung hanjakal kakarak rumasa, diluhur ka kuping beres nunalkinkeun. Anu eusina ka mayit mapatahan,
di akhiran doa beri di aminan sadaya ninggalkan kaabdi sorangan dulur jeung baraya henteu ngarencangan keung sareng poek mimiti karasa sabab waktu hirup loba nyieun dosa sombong jeung bedegong kepada manusia ngupat kaawonan dianggap biasa laku lampah salah asa henteu dosa du Gusti nu agung abdi sejatobat mugi tebih tina dosa jeung maksiat hoyong dipasihan ilmu nu manfaat abdi ngaharepkeun hirup kenging rahmat salamet di dunia sareng di akhirat astagfirullah robbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah robbal baraya astagfirullah minal khotoya astagfirullah robbal baraya astagfirullah minal khotoya ya Allah ampunkan sedaya dosa-dosa kaum muslimin dan muslimat amin ya Allah ya rabbal alamin.